Bismillahirrahmanirrahim. Pasal katilu an-nutqu bisyahadataini, ngucapkeun kana kalimat dua syahadat. Wan nutqu bisyahadataini atubiro li sihhatil imani mimman kudiro sabada ma'rifat rejeng tasdekna. Tah eta wajib ngomongkeun sahadatna, mun syahadat henteu diomongkeunana can jadi mukmin munggu hukum dunyana. Mun syahadat henteu diomongkeunana can jadi mukmin munggu hukum dunyana. Ari ucapan syahadat eta kieu, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu nekadkeun abdi kalawan makrifat sareng tasdek an kana saestuna kalakuan sareng tingkah. La ilaha teu aya deui pangeran anu maujud anu wajib diibadahan anu hak ditaati parentah sareng laranganana illallahu angin Gusti Allah. Wa asyhadu sareng nekadkeun abdi kalawan makrifat sareng tasdek anna muhammadan kana saestuna kangjeng Nabi Muhammad rasulullahi eta utusan Allah. Ari patokan makrifat eta kieu idrakun jazimun bihaitsu la yaqa'u ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasiun an dalilin. Hartosna pamanggih anu jajim nu teu keuna owah gingsir anu akur jeung buktina nu timbul tina alesan. Ari patokan tasdek eta kieu ma'al id'ani wal qabuli, hartosna dibarengan pangakuan sarta panarimaan. Ari sega tasdek eta kieu raditu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasula wabil qur'ani imama wabil mu'minina ikhwana wabil ka'bati kiblata.